Desi aprak-aprakan deui ka kebon. Kesel ieu teh cicing wae jadi rek aprak-aprakan dewe ka kebon rek ngawas semi apa teh semi itu tuh anakna jagung gitu sih. Biasa tah kebona di tukangan imah tah ieu teh jagung teh pepelakan teh meuni butut guys aya namanya moal kapanen panen ge paling saeutik lah lumayan we. Tapi alhamdulillah suuk nama alalus ngan can kapanen nya suuk nama da jagung nama sebenarnya ge can kapanen cuman ieu trek di alas semina soalna jagungna oge ngalora kene. Uyuhan atuh da pepelakana diajar nya lumayan we sakitu ge bari diajar tah ieu teh semina mah dialaan ku salaki abdi tuh. Nya alhamdulillah sih sakitu oge nya mending ieu trek ditumis nah da enak sok rada amis-amis geuning kumaha make baso mah nya. Da ieu teh nya ku salaki abdi teh dialaana abi mah bagian ngawadahanana we. Alhamdulillah geus beres ieu teh loba henteu saalit henteu alhamdulillah we sakieu oge nya. Aya nama urang pasekan we da soalna rek diasakan sedeng ieu teh panas teh poena teh. Tuh da semina mah ieu teh pararetot geuning kararieu kudu ditamahan deui ieu mah ti tukang sayur soalna moal mahi ieu mah keur deungeun sangu teh. Mun aya basona mah ieu teh jeung baso terus jeung naon deui nya baturna sok atuh ai semi sok dikumaha nya masakna selain ditumis kitu tah. Tuh nya kur meunang sakieu saeutik moal mahi ieu mah aslina.